Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Patepang deui dinten ieu dinten Jumaah, mugia Jumaah barokah insyaallah dina kaping 17 Oktober 2025. Masih dina suratun Nahli ayat ke-83. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau sya'allahu, jeung lamun ngersakeun Allahu Gusti Allah, ngersakeun naon la ja'alakum, tang tuna yakin dijadikeun ku Allah, kum anjeun kabeh nu aya di dunya ieu umat wahidatan, umat anu hiji, agamana sarua, pengetahuanna sarua, ilmuna sarua, sarua disarwakeun ku Allah lamun Allah ngersakeun. Ngan apan aya potensi milih urang mun dipasihan akal, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, aya dua jalur anu kudu dipilih ku urang. Jadi kitu, walaki yudillu, jeung tatapina Allah yudillu nyesatkeun mayasa sing sahaja anu dikersakeun ku Allah, jalma nu duraka, nu takabur, anu teu daek neangan ilmu, tegasna jelema-jelema nu durjana eta ku Allah disesatkeun. Wa yahdi mayasya, jeung mapareun hidayah pituduh mayasya kasahaja mana yasya anu ngersakeun Allah. Saterasna walatus alunna, jeung yakin tangtuna bakal ditanyakeun ku Allah, bakal dibales ku Allah, amma kuntum tina naon perkara kuntum anu ku anjeun kabeh tak maluna diparigawe di dunya. Mun melak cabe tang tu hasilna ge cabe, mun melak bonteng tang tu hasilna ge bonteng. Eta sadayana ge saha nu ngersakeunna Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kedah migawe hade supados di akhirat kengeng ganjaran anu hade di Allah. Saterasna wala tattahidu, jeung ulah ngajadikeun naon aimanakum, kana sumpah janji anjeun baheula memeh gubrag ka dunya, dakhala bainakum, ngakalebet eta teh tipu daya di antara anjeun, ulah jadikeun tipu daya eta mah janji anjeun bade iman, bade Islam, bade nurut kana perintah Allah, eta janji anjeun. Lamun anjeun nyeun tipu daya atawa ngalanggar janji, patazila tangtuna anjeun bakal tergelincir qaddamu suku anjeun, telapak kaki anjeun, ba'da saatosna atawa sabadana sabutiha dikukuhkeun ku iman anjeun, tergelincir da bongana resep kana gemerlap dunya, poho kana janji Allah nu baheula jeung urang sadayana. Lamun geus tergelincir wataduku tangtuna anjeun bakal ngarasakeun as-su'a, kana siksaan anu pedih, kana balesan anu su'a, anu jelek. Tina naon sababna, bima saddadtum, tina naon perkara anu ngahalangan anjeun ansabilillah, kana jalan Allah. Nyun hiburan raramean itu ieu sehingga poho kana waktuna salat, eta ge kalabat saddadtum ansabilillah. Walakum, jeung eta tetep pikeun anjeun kabeh adzabun adzim, aya siksa anu pohara ageungna, gedena, azimna. Saterasna wala tastaru, jeung ulah nukeurkeun, ulah meuli bi ahdillah, eta janji jeung Allah teh samanang qalila, ku harta benda anu saeutik. Poho ngudag-ngudag dunya, poho kana akhirat, resep ngudag-ngudag dunya, poho kana akhirat, resep kana gemerlap dunya, sehingga poho kana urusan akhirat. Ta eta teh sarua jeung membeli pituduh ku samanang qalila, janji Allah ku harta anu saeutik. Innama sanyana ari perkara, indallahi anu aya di sisi Allah, wa ari itu indallah khairun leuwih hade,
lakum pikeun anjeun. In kuntum lamun anjeun ta'lamuna nyaho kana elmuna nyaho bakal aya balasan anu langkung ahade di akhirat. Saterasna ma indakum naon perkara anu aya di anjeun, harta berana istri pamajikan katakeun nya atuh mas-masan reuncum jeung sajabana anu ngaleuyah harta benda indakum tah eta lamun teu diangge kana jalan kasayan yang fadu bakal nyap. Lenyap teh leungit atawa harta nu pangheulanna leungit pamun hartana aya kana urangna nu bakal leungit. Wa ma indallah jeung naon perkara anu aya di sisi Allah tegasna ibadah, zakat, puasa, salat jeung sajabana amaliyah ibadah ka Allah bakin eta dumakanya mah kabawa ka akhirat. Lanazianna jeung yakin tangtuna ziyanna bakal dibales alladzina sabaru jalma-jalma nu sabar ngalaksanakeun ibadah ka Allah, sabar walaupun gelap, walaupun poek, walaupun hujan tetep angkat ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Artina sabar teh narima kana kebenaran sabalikna tina sombong, teu narima kana kebenaran ari sombong. Tah eta nu kitu teh ajrahum tangtuna balasan pikeun itu jalma-jalma bi ahsani saalus-alusna balasan maka nu tina naon perkara anu bukti ya maluna kumaranana keur di dunya dipigawe. Jadi balasanna di akhirat bi ahsani nu leuwih alus. Barakallahu li wa lakum sakalimah dua kalimah mugi aya manfaatna. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.